Pihak penganten pamegat diteraskeun penerimaan ti pihak penganten istri. Mangga ayeuna urang sami-sami nyakseni urang pertama nyaeta ngalaksanakeun heula gunting pita. Mangga urang bismillahan heula. Sacaaca ngalaksanakeun gunting pita urang bismillahan heula. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil adzim. Alhamdulillah pelaksanaan gunting pita parantos salajengna nyaeta ngalaksanakeun kalungbunga. Mangga mangga sakseni ku urang sadayana kami ngalaksanakeun kalungbunga. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah kalungbunga parantos dilaksanakeun. Mangga seterasna parantos ngalaksanakeun kalungbunga. Atos mangga sok dicana ayeuna mah ku sang istri eta panganten pamegat. Mangga dicana ka tempat anu parantos disayadoskeun. Mangga para tetamu, para tetamu mangga walinggih anu parantos disayadoskeun nu panitia penyelenggara ngalaksanakeun ieu waliman. Mangga para sayuhuna, para adinan, para tetamu mangga dihaturan lingi anu para tetamu saya geuskeun di ieu tempat. Mangga ibuna sareng ramana supados tiasa lingi di ieu nu para tetamu saya geuskeun di pelaminan mangga kangge ibuna sareng ramana mangga. Mangga sepeserat. Mangga para tetamu mangga supados tiasa lingin supados disayadoskeun. Namun tecekap tiasa di ruangan masjid, di hir teras masjid mangga sok tiasa ngatur waktos mangga.
rupanya biasa di itu nak mana posisinya mana para tetamu sebalas jasa jamin para tetamu guru para tetamu kiri mana sebalas jasa kami sok pengatur sok sa sokat angin calik atau peratus saya doskan upami tercekap biasa di teras masjid saya doskan ku pribados lalu para punten anu kapasitas calik para punten anu lokasina rada sempit ya tentunya bisa pintu para punten kesadayana biasa di payung